Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik kama nawwaratal ardu binuri syamsika abada birahmatika ya arhamar rahimin. Neraskeun 10 salam terus dalami hadis masih kaitanna sareng bab anu ngabatalkeun wudu. Lajengan tina anu sate acan hadis nomor 8 atapi hadis nomor 68 upami dina kitab Bulughul Maram atapi 10 salam. Wa an Aisyata katampi ti Siti Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadahu Rasulullah man sing sahajami asobahu anu nimpa ka eta jami koeun utah aruafun atanapi aya anu kaluar tina pangambung hidung qolasun atanapi utah anu jenis anu sanes din mirip utah anu kahiji madyun atanapi kaluar madhi kanggo pameget ya fal yatawaddo maka kedah wudu sumayabni saterusna kedah negakeun deui ala salatihi dina salat anu tadi upami eta kajantenan waktu salat teraskeun salatna wa huwa dina palebah eta teh bidzalika dina palebah eta teh la yatakallamu teu kenging casarios. Akhrajahu Ibnu Majah wa dha'afahu Ahmad. Pados ngadoibkeun kana ieu hadis Imam Ahmad wa ghairuhu oge sajabi ti Imam Ahmad. Nah, dina hadis ieu ngauningakeun sanes ieu hadis teh hadis dhaif gitu kan. Sing sajami anu utah jadi di paparin penjelasan anu dimaksud qoi teh naon nyaeta tahrigu tu ya til muaddati min tariqil fammi. Eta sesuatu anu kaluar tina mulut tangtos anu tadina aya tina patuangan atapi bahasa orang istilah orang mah utah gitu lah. Sing sajami anu utah teras anu kadua nama aya ruaf upami ruaf itu sesuatu anu kaluar ti lebetan hidung. Panginten ingus lah tapi leho upami istilah orang sadaya. Eta teras anu katilu nama kolas. Kolas itu nyata sami utah anu henteu patos seueur gitu kan. Mun sakedik. Nah, teras surah hadis ieu mah eta teh fal yatawaddo kalbet keluar madhi gitu kan. Fal yatawaddo maka kedah wudu deui. Hartosna hal-hal anu tadi teh ngabatalkeun wudu. Nomborkeun hadis ieu mah. Salajengna teraskeun eta salatna. Ulah misalnya ki maksudna hadis ieu teh upami hiji jami nuju salat teras aya utah teras atanapi naon tadi tadi wae anu kaluar duikeun ka madhi maka teu sawios eta jami itu kajamban heula wudu deui tetapi dina satos wudu teh teraskeun salatna upami tadi nembe rakaat kadua maka kantun raskeun rakaat katilu gitu maksudna. Sanaos anjeunna oge sambil kantos wudu heula ka jaman teras eta neraskeun teh ulah dikawitan ti awal deui tapi lajengkeun we dina rakaat katilu gitu. Itu anu maksud dina hadis ieu. Tetapi di paparin catatan wa huwa fi dzalika la yatakallamu tah waktos anjeunna ka jamban itu waktos anjeunna wudu deui teh ulah cacarios, ulah nyarios upami nyarios mah batal gitu maksudna salatna teh kedah diulang ti awal. Dinten ieu hadis penten rada teu biasa ieu hadis itu. Tapi teu sawios kanggo pengetahuan we lah gitu. Bahwa ternyata salat anu nuju dilaksanakeun terus upami aya utah sang saterusna eta kedah ngulang deui wudu saparantos wudu teraskeun rakaat anu kakantuna gitu kan. Kedah diulang ti rakaat kahiji. Tetapi peryogi kauninga hadis ieu teh dinyatakeun dhaif ku Imam Ahmad. Terusna memang teu tiasa dijantenkeun dalil anu dina kaseseueuran pendapat para ulama mah itu anu kalebet utah atanapi naon wae anu kaitanna sareng istilah-istilah tadi eta teu nyababkeun batal wudu gitu maksudna.
Jadi ayat pembahasan di para ulama memang dia di dunia ke ikhtalafal ulama fil khorijin nasi min gharis sabilaini ghairil bauli wal ghaid. Memang ayat perbedaan pendapat di antara para ulama terkait sareng kaluarna sesuatu anu najis sajabi ti dua palawangan gitu. Anu palawangan matos biasa, palawangan payun, oke palawangan pengkar. Nah itu teh ngabatalkeun kamuduan tapi henteu. Benten-benten pendapat. Nah, jadi diuniakeun dhahabal imamani Malik wa Syafi'i ila anna khuruj hadil umuri wa amsalihha la yanqudu al-wudu'a walau kasura. Nah, saur Imam Malik sang Imam Syafi'i ataupun madhab Maliki sang madhab Syafi'i itu anu di luhur tadi upami kaluar utah atanapi sareng sajabina anu tadi di luhur henteu nyababkeun wuduna batal. Kajabi upami keluar madi tah we keluar madi makana keluarna tina palawangan. Nah, oge saktuna teu ngabatalkeun eh sanes teu ngabatalkeun eta prayogi wudu deui gitu kan. Artosna memang upami keluar madi mah karena tina palawangan eta nyababkeun batal. Tetapi upami keluarna tina mulut gitu tapi tina pangabung aya nu kaluar saur Imam Malik sareng Imam Syafi'i mah teu ngabatalkeun. Karena tadi derajat hadisna oge eta dhaif gitu. Terus nyarios teh Imam Bugawi di dieu eta teh qaulu aksari sahabati wat tabi'in. Eta oge pendapat para sahabat kaseseueuran para sahabat sareng tabi'in. Hartosna upami sekedar utah atapi naon we kalor tina pangembung eta teu nyababkeun batal. Malahan saur Imam Nawawi itu salah sabes ulama dina madhab Syafi'i. Lam yasbut qad anna nabiyya aujaba al-wudu'a min dzalik. Sayakusna teu aya hadis anu kiat anu menyatakan yen Nabi SAW mengawajibkeun wudu gara-gara kaluaran anu tadi gitu kan. Sapertos diri diuningakeun saur Syekh Taqiyuddin kaluar darah tah upami urang nuju gaduh wudu terus aya keluar darah mah tiasa tina pangambung atau tiasa tina kulit karena ditojos disuntik gitu kan. Nah, tapi koe tadi utah wogoir huma minan najasat dijamin goril muhdil tadi latan kulu teu nyababkeun wudu batal. Dan kaseseueuran pendapat ulama teu batal wuduna. Malahan upaya kelebet keluar darah oge tina pangambung gitu atapi keluar tina kulit eta oge henteu batal. Sanos di luhur hadis menyatakan batal. Bong ternyata hadisnya teh hadis dhaif. Ya, pangitan hadis anu kahiji teras urang lajeng kan hadis salajengna. Hadis nomor 8 Wan Jabirin bin Samurah radhiyallahu anhu Inna rajulan sakutna hiji pamagat sa'ala naros an-nabiyya ka Nabi sallallahu alaihi wasallam atawaddu min luhumil ghanami wahai Rasul naha abdi kedah wudu deui saparotos nuang daging domba gitu kan kambing gitu. Ola ngawala Rasulullah in syi'ta lamun anjeun bade wudu mah teu naon sok we gitu kan. Ola maka naros deui itu si pamagat tadi atawaddu nah abdi oge kedah wudu deui wahai Rasul min luhumil ibili saparantos nuang daging onta. Qala ngawalar di dieu mah Rasulullah naam leres kudu wudu deui anjeun. Akhrajahu paros ngaluarkeun kana hadis itu Muslimun Imam Muslim. Nah, biasa sakumaha uninga upami hadis dikeluarkan Imam Bukhari atau Muslim itu hadisnya hadis sahih. Tapi mangga orang tinggal pembahasan di dieu diuningakeun tadi upami parantos tuang daging domba eta kumaha anjeun maksud saur Nabi bade wudu deui mangga henteu oge teu nanaon hartosna teu nyababkeun batal sapertos tuang daging domba mah gitu kan sapertos di Al Jazirah lah gitu misalnya. Tetapi upami nuang onta daging onta eta mah kedah wudu deui kitu saur kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah dina hadis anu sanes oge Nabi ngauniakeun kieu tawaddu min huluhumil ibili kedah wudu deui arana sadaya saparantos nuang daging-daging onta ibil.
Wala tawaddu sarta ran syariat kedah wudu deui min luhumil ghanami saperos nuang daging-daging domba atapi kambing. Dan hadis ieu sajalan sareng hadis anu di luhur. Ieu di sanes diriwayatkeun ku Imam Abu Daud, Imam Tirmidzi. Nah, hadis anu luhur ku Imam Muslim sejalan. Nah, terus jadi aya pembahasan sapertos kieu. Wal hadisani dalilani ala naqdil luhumil ibili lil wudu'i wa anna man akalha in taqada wudu'uhu. Hadis dua di luhur ngauniakeun yen janten batal gara-gara nuang daging onta. Karena nuang daging onta waktu ngagaduhan wudu. Tetapi upami daging gonam tadi mae atau nepi domba eta teu nyebabkeun batal wudu. Terus waqala bihadza Ahmad nyados karena pendapat ieu teh nyaeta Imam Ahmad sareng ulama anu sanes oge kitu Imam Baihaqi. Terus di dieu diuniakeun diriwayatkeun ti Imam Syafi'i sayaktosna Imam Syafi'i nyarios insah al hadisu fil min ibli qultu bihi. Tapi numutkeun madhab Syafi'i mah Imam Syafi'i henteu sepakat tina nuang daging onta itu ngabatalkeun. Ngagaduhan pendapat sanes di madhab Syafi'i, saur madhab Syafi'i mah henteu teu ngabatalkeun bade nuang daging domba, nuang daging onta teu batal. Komodo nuang daging hayam kan. Eta teu nyababkeun batal eta wudu dina pendapat Imam Syafi'i. Nah, terus dia diunyakan wa dhahaba ila hilafihi jama'atun minas sahabat wat tabi'in wal hadawiyah wa yurwa anis Syafi'i wa Abi Hanifah taqalu wal hadisani imma mansukhani bihadisin. Nah, ternyata Imam Syafi'i oge sependapat sareng kaseseueuran para sahabat sareng tabi'in yen leres hadis di luhur teh aya. Hadisna sahih duanana oge. Tetapi eta dua hadis teh parantos dimansuh gitu kan. Artosna dimansuh teh dihapus teu berlaku deui hukumna ku hadis anu dihandap ieu. Nah, diuniakeun dina hadis ieu saur Imam Syafi'i innahu kana akhirul amrayni minhu sallallahu alaihi wasallam adamul wudu'i mimma masatin nar. Nah, dina hadis ieu diuniakeun Nabi sallallahu alaihi wasallam parantos nangtoskeun bahwa teu kedah wudu deui hartosna teu batal wudu gara-gara nuang naon wae anu kakeunaan ku api tapi dimasak ku masakan api. Hartosna dipasak gitu nganggo seuneu lah keng masak itu naon wae teu nyebabkeun batal wudu. Nah, hadis anu terakhir ieu ngauniakeun berarti upami urang nuang daging onta oge teu nyababkeun kedah wudu deui upami kitu mah. Karena hadis anu terakhir ieu ngauniakeun bahwa naon wae makanan anu dipasak melalui penggunaan api seuneu teu ngabatalkeun kana wudu. Sehingga jelas di dieu bahwa nuang daging naon wae kalebet daging onta anu di luhur diuniakeun hadisna sahih ternyata henteu ngabatalkeun kana wudu. Itu pendapat ataupun pemahaman kaseseueuran para ulama kalebet Imam Syafi'i, Imam Hanafi oge kitu, ras madhab Hadawiyah sami. Malahan kaseseueuran para sahabat jamaah minas sahabah wat tabi'in ngauniakeun barang tuang naon wae gitu. Upami urang ngagaduhan wudu henteu ngabatalkeun ka wudu. Nah, anu janten sorotan ka murid tuang daging domba sareng onta teu ngabatalkeun ka wudu. Ya, pemahaman orangnya di Indonesia henteu ngabatalkeun kan kaseseueuran. Tetapi mah kanggo uninga we lah gitu bahwa ternyata memang aya perbedaan tetapi aya hadis anu menyebabkeun eta batal kapungkur mah ternyata henteu. Tetapi wadahab al ba'du ila annal amra fil wudu'i min luhumil ibili lil istihbabi la lil ijabi. Mung kayak pendapat anu sanes para ulama memang saparotos nuang daging onta itu langkung sae wudu deui tapi sifat wudu ieu sifatna itu sunnah
sanes wajib gitu. Terus para ulama. Karena anu dimaksud di dia teh kedah wudu deui teh sanes karena batal wudu. Mung sekedar at-tandib, tandib teh bebersih gitu kan. Wahwa ghuslu yadi di ajlil zuhumah kama fil wudu. Sekedar supados mulut itu henteu heurin tapi henteu kotor ku tilas daging-daging. Biasa mungkin upami daging mangko sok nyarelap dina waos, maksudna upami urang bade salat deui kedah cuci itu tangan supados teu bau daging mungkin gitu atau napi mulutna dibersihan supados henteu ngagokan waktu salat ulah duikeun ka diletakan ku letah gara-gara nyarelap daging beten bersihan langsung saya gitu. Nah, bade bersihan melalui wudu mangga atau napi tanpa wudu oge teu sabios tiasa ku kekemu lah gitu. Dan sapertos barang tuang wae naon wae gitu kan. Lamun sae saat acan pada sholat kita bersihan melalui kumur-kumur atau napi cuci tangan. Itu anu maksud jadi pendapat akhir ti para ulama. Karena amma luhumul gonami pala nakbo bi akdiha bi ittifaqi kada qila. Upami nuang daging domba teu ngabatalkeun kana wudu ku nuangna. Eta sepakat para ulama. Upami kaitan dengan onta tadi mung istihbab tapi sunnah hungkul henteu wajib hartosna teu ngabatalkeun euy kana wudu. Kemudian upami tuang sangu teu ngabatalkeun kana wudu. Hadis nomor 8, terus hadis nomor 10. Wan Abi Hurairah radhiyallahu anhu kata biti Abi Hurairah qala nyaros Abu Hurairah qala ngadawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam man sing sajami gotsala anu ngamandian eta jami mayitan ka hiji mayit pal yagtasi maka kedah mandi oge eta jami. Waman sing sajami hamalahu anu ngangkat tapi anu mengusung nyanak mayit pal yatawaddo maka kedah wudu. Hadin hadis ieu Nabi maparin petunjuk hadis diriwayatkeun ku Imam Ahmad terus tapi mantena maparin komentar la yasihu fi hadzal babi syai'un. Ieu kalebet hadis teu sahih gitu kan. Nah, ngaunekan di dia Nabi sing sajami anu ngaibakan mayit maka sendakna kedah mandi. Nah, upami ninggal kalimat ieu mah payagtas itu nunjukkeun wajib. Kan kitu sor kaidah usul fikih. Al aslu fil amri lil wujub illa ma dallad dalil ala khilafihi. Asal usul hukum dina perintah. Nah, perintah ti Allah atau perintah ti Nabi itu hukumna wajib. Kajabi aya dalil anu mengecualikanna. Apal ya kita ieu kalimat perintah. Memang ieu fiil mudhari tapi ditambihan ku lam amar gitu. Biasa ka uninga lah upami dina ilmu nahwu. Ditambihan ku lam perintah. Paya kita itu perintah hartosna. Maka kedah wudu eta si jami kedah mandi eta jami anu ngaibakan mayat. Sing sajami anu mengusungna anu ngangkut kita mayit saena wudu gitu. Nah, orang tinggal di dia penjelasanana tadi saur Imam Ahmad hadis di luar teh dhaif. Malahan cara mantena eta hadis teh mansuh parantos dihapus gitu. Artosna henteu berlaku deui. Karena aya hadis ti Ibnu Abbas saperskieu. Laisa alaikum bi ghusli mayyidikum ghuslun. Idza igsaltumuhu wa inna mayyitakum yamutu tahiran wa laysa binajin fasbukum antagsilu aydiyakum. Gitu dan hadis Ibnu Abbas. Saur Nabi SAW teu aya kewajiban ke arahnya sadaya. Lamun arahnya sadaya ngaibakan mayit arahnya sadaya kedah mandi. Di idza agsaltumuhu di mana arahnya sadaya ngamandian itu mayit. Karena naon inna mayyitakum saatosa mayit aranjeun sada itu mayit jami maksudna yamutu tahiron maot dina kaayaan suci janten upami bangke anu sanes mah binatang sang sejabina eta kalebet najis kan tapi upami bangke jami nya mayit teh eta mah suci maka upami urang parados nyepengan jami itu anu maut mayit itu suci
tesawios teu kedah ibak gitu kan. Walai sabinajin eta teh sanes najis upami mayit mah gitu. Maka kanggo aranya sadaya cukup we cuci tangan aranya sadaya upami paratos ngaibahkan itu mayit. Hadis ieu ngamansuh ngahapus karena hadis dilhur gitu sahur Imam Ahmad. Ya, memang hadis dilhur oke itu adalah hadis dhaif sahur mantena. Tapi upaya bade ibak oge teu sabios langkung sae gitu. Mau upaya mayitna mayit COVID mungkin gitu ya. Tapi mayitna anu maot gara-gara panyawat anu pikas hardiwangeun kan. Ka langsung sae mandi deui gitu. Tapi sanes wajib sekedar sunnah saja. Terus hadis nomor 11 wan Abdullah bin Abi Bakrin radhiyallahu anhu. Hadis kata binti Abdullah bin Abi Bakar radhiyallahu anhu anna fil kitabi saksana dina hiji surat alladzi katabahu anu waktu sarita maparin surat Rasulullah salam li Amr bin Hazmin ka Amr bin Hazm. Dina surat itu ayat tulisan kieu alla yamassal qur'ana illa tahirun. Omak teuing omat ulah ngaragap ulah nyepeng kana Quran kajabi anu suci gitu. Hadis riwayat Imam Malik tapi hadisnya mursal. Apa hadis mursal mah ya kalabat hadis anu dhaif. Karena diragukan sumberna ti Rasulullah kan. Oge Imam Nasai ngariwayatkeun, Ibnu Hibban oge ngariwayatkeun tetapi huwa maklulun, hadis itu berpenyakit. Hadis itu aya cacatna. Sareng istilahna pinten teu sahih teh dhaif. Mung aya informasi din hadis ieu yen Rasulullah SAW ngadamel surat damel catatan tangtos anu nyeratna para sahabat bahwa aya instruksi Rasulullah bahwa tekenging nyepengan kana Quran kajabi jami anu suci. Nah, pengertian suci tengke diperdebatkan ke para ulama oge. Naon anu maksud kedah suci teh. Maka orang tinggal di dia penjelasan itu hadis maklul. Al hadisu alladzi yatmu ala wahmi bihi bir qara'in. Nah, hadis itu aya sesuatu waham. Waham teh harusnya keraguan lah enten di dia. Sehingga dipaparin derajat hadis itu muallal. Anu cacat tapi maklul nyata ngandung kecacatan di rawina terus upami bunyi hadis nama sami sareng bunyi ayat Al-Qur'an la yamassuhu illal mutahharun kan gitu. Kenging nyampa tapi henteu nyampa kana itu Quran kajabi anu disucikeun. Oke, ku para ulama sapalih anu menyatakan bahwa upami orang dina kaayaan tegaduh wudu, tegaduh abdas, kekenging campa kana mushaf Quran. Kang teh jadi mazhab Syafi'i seperti itu. Dasarna salah satunya hadis ieu. Sarta tina ayat Al-Qur'an saktosna. Dina ayat Al-Qur'an ke ayat anu menyatakan seperti itu. La yamassuhu illal mutahharun. Teu nyampa, teu nyabak, teu ngaragap kana Al-Qur'an illam mutahharun kajabi anu disarucikeun. Nah, pengertian di dia at-tahir itu naon benten-benten. Tapi kasisiran pendapat di dia fil muradi minat tahiri fa innahu labdun mushtarikun yutlaku ala tahiri minal hadasil akbari wa tahiri minal hadasil asgor. Anu kahiji nyebatkan bahwa memang pengertian anu suci tadi nyata kedah bebas tina hadas ageng anu dihilangkeunana itu ku mandi. Terus kedah bebas ku hadas alit anu dihilangkeunana ku wudu. Eta anu maksud teh jalmi anu tahir tadi, jalmi anu suci itu nyata jalmi anu tegaduh hadas ageng sarta tegaduh hadas alit. Itulah mengapa aya anu nyaratkeun bahwa upami bade nyepeng mushaf Quran kedah gaduh wudu eta alasanana. Tapi pendapat anu sanes menyatakan bahwa anu maksud tahir itu nyata jalmi anu beriman. Ayutlaku ala mu'mini wa ala man laisa ala badanihi najasah. Eta setiap jami anu mukmin anu memang dina badana teu ngandung najis. Ya tangtos anu maksud najis anu aya dina badan, di luar badanna gitu. Upami nyaruskeun di lebet badanna mah
dina ususna dina pencernaan kan seueur aya najis eta mah teu kaetang najis tapi anu maksud di dieu badanna anggeanana eta henteu ngandung najis eta anu maksud karena naon dina surat at-taubah atapi al-baroah itu ayat Al-Qur'an anu menyatakan innamal musyrikuuna najasun gitu. Sayaktosna jami-jami anu musyrik itu najis. Berarti mafhum mukhalafahna pengertian sebaliknya upami jami-jami anu beriman mah suci gitu. Dina ayat eta maka disimpulkan bahwa anu maksud tohir itu sahawae jami anu beriman eta kalebet suci. Karena upami anu beriman mah anu maksud jami-jami anu musyrik najis. Nah, berdasarkan pemahaman tina ayat tadi maka anu dimaksud di dieu teh jami anu mukmin. Nah, ngagaduhan wudu anapi henteu anu penting beriman ka Allah kalebet tohir harusna kehenging nyagap Al-Qur'an oge mushaf Al-Qur'an gitu. Kita upami dikaitkeun sareng la yamassuhu illal mutahharun. Teu aya anu nyampakeun Al-Qur'an kajaba anu disucikeun. Nah, upami di dieu saur penjelasan penulis Subul Salam anna dhamiru al-kitabi al-maknuni alladzi sabaqa dzikruhu. Nyata anu maksud la yamassuhu teu nyagap. Pokoknya diuningat tina la di dieu, la-na itu sifatna nafi. Nafi itu meniadakan kan. Sanes la linnahyi, sanes la harusnya larangan. Tiasa dibentenkeun dina cara macana kan upami dibacana la yamassuhu eta teh harusna henteu nyagap kana Al-Qur'an. Illal mutahharun kajabi anu disucikeun. Da upami larangan dibacana sanes kitu kedah la yamassahu. Mangga uningan dina Al-Qur'an dina surat Al-Waqiah ayat 78. Kumaha bacaanna? Bacaanana dina sadaya Al-Qur'an la yamassuhu. Didomahkeun dina sinna tuh. Nah, harusnya upami didomahkeun harusnya sanes harusnya teu kenging nyagap tetapi henteu aya nu jagap kana Al-Qur'an kajabi anu disucikeun. Karena upami diharuskeun teu kenging nyagap kedah diaosna la yamassahu, kedah dipathahkeun. Benten teh cara baca doma sareng fathah mengakibatkan makna oge benten dina ayat ieu mah. Nah, penjelasan kumaha memang eta penjelasan dina ilmu nahwu. Kedah dijelaskeun di dieu lah. Nah, terus anu dimaksud al-mutahharun oge numutkeun ieu tah al-mutahharun itu para malaikat. Humul malaikah. Teu aya anu nyagapkan Al-Qur'an kajabi anu disucikeun. Ieu anu dimaksud waktos di Lauhil Mahfuz atanapi di Baitul Izzah pinten sakumaha penjelasan waktos Jumaah kamari bahwa Al-Qur'an itu melalui proses penurunan secara sekaligus di Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah, di Baitul Izzah nembe dicicil ka Nabi ku malaikat Jibril. Tah teu aya anu nyagap, teu aya anu ngajaga kana Quran eta kajabi para malaikat anu disucikeun. Hartosna Allah maparin jaminan teu pernah disentuh ku roh-roh jahat lah dengan istilah nama. Teu pernah disentuh ku setan-setan, teu pernah disentuh ku iblis. Allah ngajamin bahwa Al-Qur'an ieu sanes diturunkeun dicicil Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dijamin teu aya cacat di perjalanan harusna sanadna aman. Upami dina istilah hadis mah anu ngadugikeun oge itu adalah makhluk-makhluk suci nyata malaikat. Terus sasabeusna nyata malaikat Jibril gitu. Sehingga berdasarkan pemahaman ieu maka teu aya kewajiban kedah wudu ka jami anu beriman mah karena dengan sendirinya anjeun oge kalebet mutahharun anu disucikeun sesuai sareng ayat di surat Al-Baroah tadi oge pemahaman di dieu bahwa anu dimaksud itu adalah para malaikat. Tangtos dina madzhab Syafi'i benten tangtos mangga teh teuing da aya dasarna oge berdasarkan ayat ieu oge dina madzhab Syafi'i bahwa anu dimaksud itu nyata anu mutahharun itu kedah melalui wudu abdas. Nah, terus hadis nomor 12
Wan Aisyah tak kata piti Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat nyuruh Siti Aisyah kana ayah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha dzikir ka Allah ala kulli ahyanihi dina sepanjang hidup Rasulullah. Hadis riwayat Imam Muslim. Ayo hadis sahih tangtos. Allah qahul Bukhari oge aya dina kitab Bukhari. Nah, upami hadis imah sahih dijamin. Nah, ieu hadis oge ngauningakeun kaitanna sareng hadis di luhur tuh bahwa Rasulullah ge kan kadang gaduh wudu, kadang henteu. Tetapi upami zikir ke Allah mah sepanjang kehidupan beliau. Nah, berdasarkan hadis ieu bahwa anu dimaksud tadi tidak selalu harus wudu orang zikir teh. Upami bade ngos Quran maksudna toh Rasulullah ge ngos Al-Qur'an, tetapi dina kaayaan kadang gaduh wudu, kadang henteu gitu. Salawas tangtos menurut pemahaman orang sadaya bahwa Rasulullah itu dina kaayaan gaduh wuduna langkung seueur waktosna dibanding sareng teu aya wuduna gitu. Ada dia diunyakeun patadkhulu tilawatul Qur'ani walau kana junuban. Berdasarkan pemahaman hadis ieu bahwa Rasulullah itu dina kaayaan dikir sepanjang hayatna pada dina sawaktos-waktos Rasulullah dina kaayaan junub. Artos junub itu kedah mandi besar. Nah, dina penjelasan ieu mah berarti maca Quran dina kaayaan junub oge teu sabios gitu. Walau kana junuban illa anna qad khassasahu hadisu aliyin alaihi salam alladzi fi babil ghusli kana Rasulullah SAW yaqra'una al-Qur'ana malam yakun junuban. Sanaos memang aya hadis di Sayyidina Ali waktu ngabahas bab mandi di luhur anu ngauningakeun memang Rasul maparit instruksi secara khusus bahwa teu kenging maca Quran seseorang anu aya junub. Nah, upami pemahaman dina istilah ilmu usul fikih kan aya istilah dalil am, dalil khusus. Dalil am itu dalil umum, upami dalil khos itu dalil khusus. Nah, upami berdasarkan pemahaman secara umum tina hadis di luhur bahwa dina kaayaan junub oge teu sawios maca Quran. Mung dina hadis ieu nyata ti Sayyidina Ali bin Abi Thalib ngauningakeun aya instruksi khusus ti Rasulullah saena mah sana saena benten ulah maca Quran. Nah, maca dina pengertosan bari nyepeng mushaf atanapi maca hafalan tanpa mushaf. Hartosna maca Quran tina emutan gitu kan. Sakumaha anu biasa dilakukan para sahabat kapungkur. Eta oge teu kenging ngaos Quran upami dina kaayaan junub mah. Sehingga ieu ngiatkeun pendapat pemahaman dina madzhab Syafi'i. Margi dina madzhab Syafi'i mah teu kenging ngaos Quran dina kaayaan junub kan. Memang dikiatkan ku hadis ieu. Nah, terus anu pengertian tadi bahwa Rasulullah itu selalu bikul ahyani dina seluruh kehidupan mantena selalu dikir ka Allah, ieu kanggo nerjemahkeun ayat Quran anu aya dina surat Ali Imran ayat 181. Kan dina ayat Quran itu dieunakeun inna fi khalaqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatil liulil albab. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Sayaktosna dina pergantian siang sareng wengi oge dina penciptaan langit sareng bumi itu aya tanda-tanda keagungan kanggo para ulul albab, kanggo jalmi-jalmi anu ngagaduhan akal, anu kersa ngagunakeun akalna. Saha ulul albab itu nyaeta jalmi-jalmi anu selalu zikir emut ka Allah kiaman nah bari ngadeg wa qu'udan atapi bari calik wa ala junubihim atapi nuju ngagoler dina gigir-gigir aranjeunana. Dan ayat ieu ngagambarkeun bahwa zikir ke Allah itu dina setiap kaayaan, setiap kondisi. Diterjemahkeun dina hadis Rasul atapi diterjemahkeun dina perilaku Rasul manten oge selalu zikir ke Allah dina setiap kaayaan, dina setiap kondisi kan. Nah, engke naon anu dimaksud dzikir engke penerjemahannya rupi-rupi kan. Nah, tiasa secara lisan atapi tiasa secara perbuatan tapi tiasa secara hati selalu dzikir ke Allah.
Zikir lisan tangtos ku ngucapkeun ucapan-ucapan aya hadis Rasulullah kan nganiakeun sing sajami anu rajin ngucapkeun subhanallahil azim subhanallah wa bihamdi eta teh dina lisan enteng tapi dina timbangan abot. Nah, itu bagian salah satu cara dikir ke Allah ku ucapan anu enteng we. Memang gampang dina lisan. Kan ucapan mung 2 kalimat kan. Subhanallahil azim, subhanallah bihamdih. Ucapkeun dina setiap keadaan eta teh bakal ngaabotkeun timbangan ke di akhirat. Dan itulah cara cerdas seorang muslim kan. Kita biasa berpikir hoyong dengan masukan sesedikit-sedikitna tetapi keluaran seageng-agengna. Rasulullah partos maparin kiat-kiatna seperti itu. Salah sawiasna tapi melakukan perbuatan-perbuatan anu di lebetna ngandung dzikir ka Allah. Nangtos ibadah ritual eta sadayana ge ngandung dzikir. Tapi ibadah sosial oke tetap tiasa ngandung dzikir upami diniatan karena Allah. Diniatan memang kanggo ibadah ke Allah. Papentan pemahaman fi kulli ahyanihi. Dina setiap kehidupan usahakeun ngandung dzikir ke Allah. Nah, ieu kaitan sareng masalah batal wudu tapi henteu bade ngaduh wudu bade henteu dzikir eta mah tiasa wae diucapkeun di lisan atanapi ku perbuatan sareng sajabina. Teras hadis nomor ke-13. Wan Muawiyah katambi ti Muawiyah. Qala nyares Muawiyah bin Abi Sufyan anu janten khalifah engke sabada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Qala nyares Muawiyah qala ngadawu Rasulullah SAW al ainu itu mata itu wika usahi ngarupikeun alat kontrol kana bagian dubur gitu kan. Baidan namat di mana-mana perum al ainani dua mata itu istatlaqo maka akan terbuka al wikau itu kontrol tadi. Nah, kontrol bagian hanap maksudnya. Rawahu hadis ya diriwayatkeun ku Imam Ahmad dan Imam Tabrani. Ras wazada namihan itu Muawiyah waman namihan Rasulullah waman sing sajami nama anu kulam eta jami wa tapal yatawaddo maka kudu wudu deui. Tah ieu memang paros dibahas sapeacana di luhur anu kaitana naha naha kulam itu ngabatalkeun kana wudu tapi henteu. Oke, pendapat sakumaha paros dibahas di luhur aya 8 pemahaman tentang upami seseorang tidur dina kaayaan ngadu wudu batal tapi henteu. Tetapi pendapat anu masyhur, pendapat anu logis sarta memang didukung ku hadis ieu gitu. Itu pendapat di mazhab Syafi'i. Anu ngauniakeun bahwa kulam itu pada dasarnya secara hakiki henteu ngabatalkeun kana wudu. Kulemna itu sendiri. Anu ngabatalkeun wudu itu adalah kekhawatiran dina kulem itu tiasa kaluar angin. Tiasa anu ngabatalkeun anu sanes, anu memungkinkan batal wudu. Tapi kulemna nyalira henteu ngabatalkeun. Sehingga upami urang kulemna kalayan itu kontrol bagian hanap terkendali, maka henteu batal wuduna. Sapertos upami urang kulem bari sila kan. Upami urang kulem bari calik itu terjamin moal aya nu kaluar di bagian hanap. Tapi upami kulemna bari ngagoler mah. Nah, itu seur hadis di luhur bahwa mata itu sebagai alat kontrol dubur. Karena upami nuju berjaga mah henteu kulam, upami bade kaluar itu teh tangtos luak liuk heula kan. Upami digigireun teh aya batur, disedutkeun we kan, dikeluarkeun. Tapi upami aya batur mah ditahan-tahan biasana. Sehingga di dieu pengertian mata kedua mata itu adalah alat kontrol dubur. Sehingga upami mata dina kaayaan kulem, tah eta teh bagian harap teu terkontrol deui. Kajabi upami bari kulemna bari cali, katutupan, sesah keluar gitu kan. Maka pendapat di mazhab Syafi'i, kulem itu sendiri teu ngabatalkan wudu, tapi upami kulemna bari ngagoler, dina hartos teu terkontrol bagian bawah, itu batal. Karena aya kuat dugaan terjadi sesuatu di luar kesadaran. Tapi upami kulemna bari calik teu ngabatalkeun. Ta kaitan sareng penjelasan hadis ieu.
Nah, dia diuningakeun kan. Wal hadisani dua hadis luhur yadullani ala anna nauma laysa binaqidin binafsihi, bahwa sesungguhnya tidur itu henteu ngabatalkeun wudu dengan sendirinya. Wa innama huwa madhannatun naqdi wa huma bin adillatil qailina bidzalik. Tetapi aya kuat dugaan dina kulum itu terkontrol teh kan. Upami keluar angin misalnya. Sehingga upami yakin keluar angin mah teu batal. Terus hadis nomor 14. Wali Abi Daud, nemutkeun Abu Daud an Ibnu Abbasin ti Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma marfu'an, hadisnya marfu. Artos marfu itu dugi ka Rasulullah. Innamal wudu'u, sakosna wudu itu alaman wajib ka jami nama anu kulum eta jami itu muntojian bari ngagoler, bari nyangigir. Terus sesuai sareng penjelasan di luhur, tetapi di sanad hadis itu dhaif, aya dhaif. Harusnya perawi hadisnya itu aya anu diragukan. Sanos secara matan isi berita nama sejalan sareng hadis di luhur saeueusna. Tapi anu ngariwayatkeun hadisna aya anu diragukeun bener. Hadis nomor 15. Wan Anas bin Malikin, kata binti Anas bin Malik radhiyallahu anhu, annan nabiyya, sayaktosna Nabi sallallahu alaihi wasallam ihtajama, mantena berbekam. Wa shalla sarta salat, walam yatawaddo, henteu wudu deui. Nah, hartosna di dieu hadis ieu wal hadisu muqarrarun lil asli dalilun ala anna khurujad dammi minal badani ghairul parjaini la yanqudu al wudu. Hartosna hadis ieu menjelaskan bahwa upami urang keluar darah melalui bekam misalnya, kata Nabi berdonor lah gitu, menuju ngagaduhan wudu, terus donor darah henteu ngabatalkeun kana wudu. Karena Rasulullah oge kantos begitu berbekam. Nah, sehingga berdasarkan hadis ieu bekam itu tibun nabawi, itu pengobatan ala Nabi, karena Nabi biasa berbekam ngaluarkeun darah-darah kotor ti hanapeun kulit. Nah, pantena oge berbekam terus ngalajengkeun salat tanpa wudu deui Rasulullah SAW. Sehingga kesimpulan nama henteu ngabatalkeun wudu itu berbekam teh. Terus hadis salajengna wa Ibnu Abbasin, kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ngadawu Rasul, ya'ti bakal datang ahadakum ka salah saurang di antara saranjeun sadaya saha asyaitonu setan fi salati dina salatna itu setan dina salatna itu jami wayan buhu bakal niupkeun itu setan fi maqadatihi dina tempat cariknya eta jami itu, dina tempat berdiri eta jami itu payukhayyalu, sehingga ngehayal teh gaduh pikiran anu aneh-aneh gitu. Ilahi ka eta jami annahu sayaktus eta jami itu ada hadas batal wudu gitu. Walam yuhdis, padahal sayaktusna itu batal hadas. Fa idza wajada, maka di mana-mana mendakan salah seorang dalika dina kaayaan ragu itu palayan sorif, maka tekedah keluar tina sapna, tina barisan salat. Tapi upaya nuju nyalira salatna tekedah dibatalkeun eta salat teh. Hatta yasma'a, kalayan petunjuk Nabi, sehingga nguping heula eta jam itu sautan kana suara eta hitut, au yajida, atapi mendakan eta jam itu rihan kana bauna. Hadis riwayat Imam Bazzar, sarta i hadis itu aya di Sahih Bukhari Muslim. Harusnya i hadis sahih. Di dia ngauningakeun saur Rasulullah hiji jalmi anu nuju salat teh eta oge moal leupas tina godaan setan. Salah sabeus godaan itu nyata bakal dihareboskeun ka perasaan eta jalmi, abdi teh batal, abdi teh batal teu rarosan mah tadi patuangan teh kekurubukan misalnya gitu kan. Hayong kaluar hitut misalnya gitu. Tah saur Nabi ulah kaganggu ku bisikan-bisikan setan seperti itu, dugikeun ka anjeun nguping kana suara hitut tadi, upami sok
keluar suarana gitu. Tapi upami henteu keluar suarana cing keambelan henteu bauna gitu kan. Tak upami teu aya keluar suara atapi teu keambu bauna ulah kerasa diganggu ku setan tuluykeun we salatna gitu saur Nabi sallallahu. Dina hartos di oge dina palebah salat itu bakal aya gangguan saperti itu tak upami dina keraguan petunjuk Nabi. Kan petunjuk Nabi secara umum da ma yuri buka ila ma la yuribuk. Kantunkeun sesuatu yang meragukan serta kembali kana naon anu ngayakinkeun. Nah, dina palebah dinya mah we ragu yakin urang teh gaduh wudu bahwa tadi mungkin batal api henteu kantunkeun keyakinan itu. Teraskeun we salat. Ya, jadi upami yakin aya suara na keluar tapi kamu bau. Serta kamu bau teh apal bau hitut nyalira sareng bau hitut batur sanes kaambu sih aya kaambuna tapi ieu mah asa hitut batur atau kedah keluar. Mungkin anu sapalih anu hitutna gitu. Ini karena hitutnya lira kan apal biasa nabalah orang masing-masing sanes. Peras hadis ya hadis ma yufidu mohon pernah dibahas tadi bahwa aya petunjuk Nabi kedah keluar tina barisan. Upami nuju salat berjamaah ataupun nuju nyalira oge sampai yakin heula. Terus dina hadis Imam Hakim ti Abi Sa'id hadis marfu. Idza jaa di mana-mana dongkap ahadakum ka salah bias aranya sadaya asyaitanu syaitan aqala setan itu ngabisik gitu. Innaka ahdasta. Sakposna anjeun itu hadas. Wal yakul maka ucapkeun ku anjeun kadzabta bohong anjeun hai setan gitu. Ieu petunjuk ti Nabi hartosna upami dina kaayaan-ayaan ngabisik-bisik aya keraguan itu langsung jawab keyakinan. Kadang-kadang panyawat ragu-ragu, panyawat naon istilahna henteu yakin itu kadang-kadang dina kaayaan takbiratul ihram kan teu sakadik tuh. Para kaum muslimin upami takbiratul ihram teh tecap usakali tuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Tete aya panyawat ragu teh dibisakeun ku setan can jadi itu takbiratul ihram anjeun sehingga diulang-ulang terus Allahu akbar. Ulah digugu ngariweuhkeun eta. Ke Allahu akbar imam tos bade ruku ieu masih Allahu akbar itu. Aya teh kapugur kantos menakan gitu teh anu di sesami santri tuh waktu di Al-Huda tuh. Wih, takbirnya itu berulang-ulang. Bikin ka imam beres masalah Al-Fatihah can keneh. Terus badai surat terus beres nembe tadi Allahu Akbar. Nah, secara syariah itu dimasalahkan sakosnya. Nah, biasa panyawat ragu gitu oke memang dibisikkan ku setan. Ulah digugu. Saur Nabi di dia kadzabta bohong anjeun. Tos sekali takbir yakin bahwa itu teh tos laras. Upami di gugu bakal teras we teh panyawat itu teh. Dibisikkeun ku setan, makin olo-olo setan teh upami digugu kitu mah. Sami saperlotos aya setan kajami anu kasurupan upami di puja-puja tapi di alam-alam itu jami anu kasurupan eta makin olo-olo setan teh. Lami-lami mah nyungkeun cikopi. Digugu parinci kopi. Lami-lami teh nyungkeun belum sampe. Ras we. Kitu kelakuan setan. Kayak digugu mata kue. Dia saur Nabi. Kadzabta anjeun bohong. Ayo wahadhil hadisu hadis satu itu nunjukkan perihal betapa harsis syetani. Betapa usaha setan itu begitu kuat keras gitu kan. Ala ifsadi ibadati bani Adam kau ngaruksak ibadah bani Adam. Terutama dina pelebah sholat. Maka kayak petunjuk ti Nabi, upami orang sholat berjamaah, ulah dipaparin celah. Gitu kan. Antawis sab itu. Oh, dari zaman pandemi malah dihaja, disiapkan celah kanggo setan-setan. Tapi petunjuk Nabi itu kayaknya dipaparin celah. Karena celah itu ditempati ku setan-setan. Sehingga kumaha tiasa husuk kelan leres, upami sengaja dipaparin tempat kurang sadaya kanggo setan-setan itu. Karena itu terutama dina sholat selalu ngagoda itu setan. Membisikan-bisikan anu sanes-sanes. Tapi enten kanggo bab anu ngabatalkeun wudu deui ka dieu bahasanana
insya Allah engke terasana ada biqodoil hajat kaitannya sareng adab-adaban menyelesaikan hajat harusnya bersuci tina buang hajat kan gitu. Itu Kang Peten cekap heula. Itu nuhun Kang Ustaz. Maaf ya pertanyaan di Kang Sanes. Awis tadinya berhadas dan lain-lain dah. Kenaon eta. Assalamualaikum. Mangga amin Pak Yun. Mangga masuk ya abdi batas pilih boseneun abdi sering naros. Nya abdi ge bisa boseneun sok anu sanes lah. Wah, jika nama Kang kedah nyiapkeun hadiah kau anu naros jika. Hadiahnya didoakeun kan ngadinten. Iya. Ya, Kang Lukman. Kang Tata, mangga Kang Tata, tibain Kang Tata. Abdi lebih kolot tibatan ya, tibatan Kang Lukman, definisi mushaf Quran teh aya enggak definisi yang lebih tegas? Apakah buku yang memang berisi tulisan Quran secara menyeluruh atau yang ada tafsirnya, atau napi buku yang ada surat-surat Al-Quran ya, seperti misalkan buku ya kematian lah, sok dijagikeun tina waktu kematian. Di situ kan ada surat-surat sebagian surat-surat dari Al-Quran. Apakah itu sudah termasuk juga? Oh iya terus. Nanti perlakuan dari itu. Terus kedua, misalkan kita itu ada sahabat yang memang non Muslim ya, tapi kelihatan bahwa dia itu mulai tertarik dengan Islam. Nah, kemudian ya walaupun saya bukan ustadz, tapi sok datang bahwa dia bawa mushaf Quran dengan terjemahannya gitu. Nah, apakah orang dicarek atau lebih kumaha gitu ya? Karena yang dia bawa kan dia menyentuh dan membawa mushaf Quran gitu. Eta gitu Kang Lukman. Mohon Kang. Anu dimaksud mushaf ya asal usul kata mah tina sohifah. Sohifah teh artinya lembaran gitu kan. Upi jamakna suhuf aya dina surat Al-A'la kan suhuf Ibrahim wa Musa, suhuf Nabi Ibrahim sareng Nabi Musa. Tah teras di zaman Sayyidina Utsman bin Affan oge di kawitan Sayyidina Abu Bakar eta anu maksa itu lembaran-lembaran Al-Qur'an anu tadina terpencar-pencar dina tulisan-tulisan berupa tulang sareng sadayana digabungkeun dina hiji mushaf. Nah, pengertosan mushaf itu engke bahwa anu dimaksud mushaf Quran itu adalah anu murni ngandung mung sekedar ayat-ayat Quran wae gitu. Dan anu dimaksud mushaf anu nyepengna kedah nganggo wudu dina madzhab Syafi'i itu adalah mung upami tulisan-tulisan Quran murni. Hartosna upami eta Quran itu ayat terjemahanna sanes mushaf dina pengertosan tulisan Quran murni sehingga teu sawios dicepeng tanpa wudu dina madzhab Syafi'i kitu. Tapi sanaos eta Al-Qur'an itu ditulis dina bahasa Arab tanapi tafsirna oge dina bahasa Arab sapertos tafsir Ibnu Katsir anu anu masih berbahasa Arab eta ge sanes mushaf. Di teu sawios nyepeng tafsir Ibnu Katsir karena dinya langkung seueur penjelasan Al-Qur'an daripada ayat Al-Qur'anna gitu kan. Dan pengertosan mushaf anu kedah nganggo abdas upami orang nyepengna itu dina hartos mushaf anu wungkul di lebetna tulisan Quran gitu. Kalebet misalnya kieu orang sapertos bade ngagalih mushaf di toko, mushaf Quran anu murni sekedar ayat-ayat Quran, tetapi upami ngabantun barang anu sanes mah misalnya balanya bari ka pasar gitu kan. Ta upami eta kalebet balanjaan anu ti pasar teras urang nyanak mushaf Quran anu nembe digas di toko eta ge teu kalebet kedah wajib abdas. Karena disarengkeun sareng balanjaan sanes dianggap bahwa itu gabungan tina beberapa barang sanes mushaf Quran wungkul. Kita penjelasan dina madhab Syafi'i. Tetapi upami di luar madhab Syafi'i mah teu masalah bade tanpa wudu oge gitu kan. Nah, terus ayeuna kaitanana
leres bahwa la yamassuhu illal mutahharun itu tenyagap kana Al-Qur'an kajabi anu disucikeun. Tapi tadi pengertosanana secara umum al-mutahharun itu para malaikat. Nah, terus upami jami dina surat Nabi tadi kan la yamassahul Qur'an illa tahirun. Tekai nyabak kana Quran kajabi anu suci. Nah, pengertosan suci itu tentu anu beriman. Kumaha upami ayeuna aya jami anu non Islam hoyong mempelajari Quran. Itu sawios asal paparin terjemahanana gitu kan. Nah, seperti terjemahan Al-Qur'an karena upami dipaparin mushaf asli mah sajabi bingung kumaha cara macana oge teu aya penjelasan moal ngartoseun jiga nama. Sehingga upami dipalebah kitu aya nu tertarik hoyong mempelajari Al-Qur'an teu sawios urang paparin eta ka jalmi eta tetapi anu aya terjemahan supados bebas tina pemahaman dina bab anu tadi tapi dina surat Nabi tadi terkait nyabak kana Quran kajabi anu suci nyata ku cara mushafna itu ditamihan ku terjemah. Margi biasanya terjemah itu paling teu sami kan jumlah terjemah sareng jumlah ayat Quran. Komodai upami terjemahan Departemen Agama atau Kementerian Agama itu aya sambutan, aya penjelasan sejarah Al-Qur'an berarti langkung seueur sanes mushaf Qur'anna itu kan. Sehingga aman, bebas upami bade dipaparieun ka jami non Islam gitu bener kan. Aman lah. Atur nuhun, Assalamualaikum Kang Ustad. Waalaikumsalam. Punten tadi abdi kirang merhatoskeun siga nama. Tadi teh kan upami muslim suci, upami non muslim kafir tetapi musyrik najis gitu ya. Nah, kalau misalkan kita dalam perjalanan ke masjid, terus ketemu sama yang non-muslim, terus salaman, apakah itu harus wudhu lagi? Nah, itu yang pertama. Yang kedua, masih sedikit aja tadi dibahas mengenai waham ya. Katanya keraguan, tapi seterang abdi mah waham itu adalah keyakinan yang dibawa karena kebiasaan. Dan itu belum tentu benar. Misalkan, da abdi mah ti kapung kuro ge 3 leutik kieu, geus kieu gitu. Atau karena misalkan merasa berilmu tinggi, semua yang keluar dari kita adalah benar. Nah, itu 2. Mangga. Upami tadi pengertosan innamal musyrikuna najasun di surat Al-Baroah. Hanya saja tapi sungguh memberikan keyakinan Allah ke orang sadaya sayaktusna jami-jami anu musyrik itu najis. Nah, pengertosan najis di dieu nahan najis secara jasmani atau tapi secara rohani. Seueur penjelasan ti para mufasir bahwa anu dimaksud di dieu najis secara rohani. Harusnya keyakinanna gitu kan. Eta akidahna anu najis teh gitu. Sehingga engke aya pengertosan upami kitu mah berarti teu masalah urang bade sasalaman. Harusnya badanna mah teu nanaon gitu kan. Kalebet najis. Sehingga upami di tengah jalan tepang serang orang-orang yang musyrik lah gitu. Harusnya non muslim atau ngebatalkan kana abdas kan. Secara jasmani mah henteu najis, biasa we. Anu najis itu rohanina, akidahna gitu. Nyata menyekutukan Allah. Nyata aman teu aya nyebabkeun kana batal abdas gitu. Terus upaya anu kedua pengertosan waham. Mohon. Waham, ya memang waham itu harusnya tiasa rupi-rupi lah. Salah sabiasna seperti anu dijelaskan ku Kang Us, tetapi upami konteks anu tadi mah itu kaitannya sareng masalah keraguan tadi mah. Nah, upami anu dimaksud Kang Us itu pengertosan dina konteks anu sanes tiasa kitu oge. Tiasa wae waham itu jadi anu ya alim berubah gitu kan. Resistant to change gitu kan. Sulit untuk berubah itu karena parantos ngagaduhan pamadegan nyalira anu mungkin we diajarkeun ku karuhunna atau nabi diajarkeun pemahaman agama semula gitu kan. Upami dina ajaran Islam, dina ajaran Allah satus nama kita teh ya kena selalu siap berubah sesuai dengan kondisi. Anu penting mah bahwa naon patokan berubahna itu petunjuk Allah sareng Rasulna. Tiasa janten benten orang kapungkur belajar agama
parantos malahan kayak ijazah di pesantren, kayak ijazah di sanawiyah, di aliyah, sareng sadabina. Tapi tiasa janten pemahaman dulu itu teu acan komprehensif sehingga upami ayeuna aya pemahaman anu sanes teu naon berubah kan itu sesuai anu penting mah bahwa itu dalil itu berdasarkan kitabullah sareng sunnatur rasul. Nah, selalu siap seueur dina ayat-ayat Quran tuh dina surat Az-Zumar, di surat Asy-Syura anu ngauniakeun bumi Allah teh luas, inna ardi wasi'ah fatuhajiru gitu kan. Bumi Allah teh luas, maka hijrah anjeun sadaya gitu kan. Hartosna ulah tetep dina kaayaan teu maju-maju, ulah tetep dina kaayaan menyesali nasib karena tos jalan urang dieu. Tah upami hoyong berubah nasib itu patuhajiru hijrah anjeun. Nah, pengertosan hijrah itu tiasa secara fisik, tapi engke diperluas ku Nabi bahwa hijrah itu berubah paradigma, berubah pemikiran tina kaayaan awon karena sae. Sehingga dina ajaran Islam nyalira itu selalu aya berubah itu sesuatu anu biasa, niscaya. Sehingga memang untuk mengalami perubahan itu prajogi change management, sanes manajemen perubahan. Memang tergampang berubah itu, tetapi semangat ajaran Islam itu selalu cari yang terbaik gitu kan. Tangtos anu maksud terbaik itu kedah jelas patokanana eta sumber nanti ajaran Allah sareng Rasulna bahwa leres ajaran Allah sareng Rasulna eta anu jadikeun patokan, tetapi cara menafsirkanna jami itu tiasa benten-benten iya, tetapi sekali deui fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi war rasul. Jika di mana arahnya sadaya itu berselisih pendapat, bersitegang dina urusan-urusan terutama urusan agama, maka parudduhu ilallahi war rasul. Kumaha praktek Rasul gitu kan. Kumaha petunjuk Allah sang Rasul. Sehingga anu janten pegang ke orang sadaya itu selalu ya artinya upami disesuaikan sareng tadi tiasa janten pemahaman orang kapungur itu dijelaskan ku ustad saperti kieu tapi ayeuna dijelaskan ku ustad anu sanes tetapi lebih ke hartos penjelasan daya-dayana mengapa kita tidak mau berubah mangga we berubah gitu. Itu sesuatu seorang muslim itu kedah dinamis memang gitu. Upami ningal tina semangat Al-Qur'an, oke semangat pendapat Nabi. Ya kurang meninggal lah sawaktu sejarah Nabi oge kan ente statis Nabi itu. Waktu di Mekah mantena miwarang hijrah itu para sahabat ke Ethiopia. Anu waktu saat itu kebayang kumaha hijrah ke Ethiopia itu. Tetapi itu makna perubahan sanes. Nabi oge dakwahna ku berbagai macam cara sanes untuk ku hiji cara wae dugikeun ka salah sabeusna ge hijrah ke Madinah. Itu bagian tina seorang muslim itu harus siap berubah. Nah, perubahan secara fisik, tapi paradigma, cara berpikir pengen gitu kan. Wallahu alam. Bentar ya, panjang teuing. Iya, abdi maca dina salah sawias buku tuh penyakit hati itu selain iri hati, dengki, ujub, ya itu waham itu. Waham, mohon seperti biasa itu salah sawisna tadi tidak merasa diri paling benar mungkin tiasa oge teh kajantenan dan sebenarnya di para tokoh agama teh ka terjangkit panyawat gitu tuh. Ya kalau bet urang sadaya mungkin we. Iya. Kebeut urang upami nuju diskusi khususna. Gitu kan. Ego ada sok muncul. Kang Tata mangga tah. Siap. Atur nuhun. Assalamualaikum Kang. Tadi nu hiji tos ditaroskeun ku Kang Uus masalah yang orang musyrik atau orang kafir itu adalah najis. Karena memang ada keraguan kita mau ke mushola, datang teman ngajak salaman ya teman yang non muslim gitu. Nah, karena tadi dari Al-Baro'ah itu najasa ya waduh. Ya, jadi untuk amannya akhirnya jadi wudhu lagi gitu ya. Itu nomor satu tadi udah dijelasin atau dijelaskan. Nomor kedua Kang tadi yang merasa keluar sesuatu dari dubur ataupun dari yang depannya gitu. Nah kadang-kadang ya mungkin karena bertambahnya usia kadang-kadang ada yang sesuatu yang rasa lancar itu nggak tuntas gitu sehingga waduh ini gimana ya ada keraguan tadi
dalam sholat misalnya tadi kalau misalnya kita hanya bersandarkan kalau parameternya bersandarkan suara dan bau, itu kan kadang-kadang kita tidak merasakan dua-duanya itu. Ya akhirnya karena tadi disebutkan bahwa sandarannya adalah atau parameternya adalah bunyi dan bau, ya karena merasa tidak tidak merasakan kedua hal itu, akhirnya sholatnya juga diteruskan. Nah ini yang dari dubur. Nah ini kalau yang dari depan gimana? Karena rasa-rasanya belum tuntas gitu. Ininya keluarnya gitu. Nuhun Kang. Mohon. Abdi nambahan sakedik ieu ge aya kaitanna upami pedah udah tua juga mungkin ya. Kalau misalkan ke masjid tiba-tiba di tengah jalan tuh sok mules. Tah, eta teh abdi sok ragu-ragu kita diteraskeun ka masjid atau henteu gitu. Tapi kadang-kadang lamun diteraskeun geus teu naon gitu, tapi kadang-kadang jadi ada keraguan. Oh iya, mohon. Itu peten anu maksa gua Kang Tota itu tadi aya ci bungsuna gitu kan. Si bungsu. Dina pelebah orang kehampangan. Leres Kang. Dina pelebah kehampangan margi ya sesepuh mah itu naon. Non teh anu di palawangan pemaget teh. Kok jadi hilap deui istilahna. Itu teh tos kendor gitu ya. Sehingga dina waktos klepna sehingga dina waktos kehampangan teh kadang-kadang sok nyurulung deui tah. Nah, matak mohon leres eta. Dina pelebah dieu matak Rasulullah itu maparin contoh komo upami di bumi sanama upami kehampangan itu bari cingogo gitu kan. Dehem. Teras didehemkeun, teras bari ditekan badan ka payun sakedik bari didehemkeun. Tah, insyaallah itu biasa mah umumna sisa-sisa anu di pengker itu tapi sisa-sisa anu tacan keluarkan si bungsu tadi keluar gitu kan. Tah wami tos usaha kitu masih kena aya keraguan misalnya tos di jalan asa keluar deui. Tah dina palebah eta mah dina palebah asa keluar deui. Nah kalau ngayakinkeun mah teu nanaon kayak begitu di ke masjid teh lebet we ka zaman heula tinggal heula teh aya baseuh atau henteu gitu kan. Tapi upami teu baseuh mah sekedar paraosan gitu teu kedah digugu tah. Tiasa janten eta teh pembisik setan teh. Teu kedah digugu teraskeun we salat berdasarkan petunjuk Nabi ma yuribuka ila ma la yuribuk, bahwa orang tadi tos yakin tos abdas bahwa di jalan bade salat itu aya anu ngabisikeun teu kedah digugu teraskeun we salat dina kaayaan saperus kitu mah. Upami yakin tos ditinggal misalnya teu aya atanapi aduh ganggaduan kesempatan kawan ninggalna kan gitu. Tah dina palebah dinya mah pangitan langkung cepeng petunjuk Nabi deui we tadi. Yakinkeun bahwa orang tadi tos abdas teraskeun we. Sesuai petunjuk Nabi karena eta teh selalu dibisikkan sanes dina waktu salat tetapi menjelang salat bakal terasa setan teh menguntit sanes kanggo menunjukkan sepados orang ragu. Karena begitu sekali setan digugu bakal terasa gitu tah. Upami ternyata aduh batal wudu deui. Terus wudu teh yakin batal deui terasa kitu tah. Kelakuan setan resep ka jami anu peragu tadi itu kan. Sehingga upami tos kena ku panyawat ragu gitu sesah, memang rada sesah tuh. Karena begitu orang bade menyatakan bahwa ini adalah bisikan setan itu kadang mau dibikin ragu dewe. Sehingga kalau pertama upami aya anu kitu mah atkah digugu terahkeun salat lah. Insyaallah dina palebah leresna oge misalna. Leres batal gitu dina palebah dia Allah bakal mengampuni. Insyaallah itu anu kalebet dosa-dosa anu di luar anu penting mah di luar musyrik. Itulah salah satu kelemahan manusia gitu kan. Dina haji waktu orang hoyong ngamalkeun ajaran Rasulullah terkait ngagugu kana bisikan-bisikan setan, tapi ternyata betul kejadian gitu. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik. Allah mau ngahampunkeun karena dosa musyrik tetapi masih mungkin ngahampunten karena dosa-dosa di luar musyrik. Tah upami kitu mah kalebet dosa di luar musyrik masih mungkin Allah ngahapunten. Kemudian ieu orang bade salat ke masjid. Insyaallah Allah mau ninga moal sawias-wias. Karena upami tos digugu gitu bakal terasa anjingna teh ngaganggu dewe si eta teh. Terasa orang teh jadi ragu gitu kan.
Itu penten Kang kalebet mules oge penten gitu kan. Nah memang aya petunjuk Nabi upami urang bade salat berjamaah katakan begitu dongkap tapi siap makanan tuang heula gitu kan. Tapi upami aya hajat, maksud hajat itu ya saperos mules tadi atau Ya. hoyong kahampangan, kahampangan heula gitu kan. Lebih dahulukan. Tapi upami tos di jalan misalnya mules hanya mungkin mules itu menurut perkiraan kita tiasa ditahan duikeun ka beres salat atraskeun we lah ngiring berjamaah. Tapi upami tiba-tiba misalnya wah ieu kedah langsung ka WC waktu harita keneh kedah ka WC we gitu kan. Jantan kembali karena pertimbangan urang nyalira gitu. Dina palebah kinten-kinten kiat duikeun ka beres salat berjamaah teraskeun we lah gitu pinten. Itu pinten wallahu alam. Assalamualaikum Kang. Betul, Kang. Mohon kan. Kang bade tumaros di Asep. Oke, Mas. Kahiji Kang anu tadi Kangjeng Nabi nate tilawah kan dina keadaan junub gitu ya. Tadi tah eta panginten aya penjelasan tadi oge sih tos disinggung aya penjelasan ieu teh Kang lanjutan bahwa kapungkur mah kan teu aya mushaf gitu nya panginten ya pelapas kurma dan lain-lain lah. Nah Kangjeng Nabi panginten Pak tilawahna kan tadi di apakah di talar atau kumaha kan mungkin seperti itu jangan teu aya halangan atau apalah karena nanti nyabak mushafna gitu ya. Eta aya penjelasan Kang anu kahiji kan. Anu kahiji eta anu kadua panginten sekedap deui kan sasi Ramadan ya. Nah di ayeuna teh tos tren lah. Abdi kan di Bogor ka Jakarta, kapungkur sering naik KRL. Nah, ayeuna tren gitu kan di kareta teh seueur nu tadarus tah gitu kan. Mungkin iyalah katinggal bahwa di kareta kan pas sedek segala macam seueur anu nu nyepeng Quran, mushaf dan lain-lain. Nah, kumaha teh eta salarasna tadarus dina kareta atau di daerah area publik gitu ya seperti itu aya nu tarik teh anu gagagu batur kan gitu. Janten urang anu teu tadarus teh janten istilahnya teh aya iya hate anu kumaha sih gitu. Janten urangnya jadi dosa kan gitu Kang. Tah eta kumaha salarasna dengan ayeuna fenomena itu seueur pisan gitu. Itu aya itu hungkul ka dua perkawis nuhun. Mohon. Anu kahiji kaitanna sareng persoalan mushaf. Leres zaman Rasulullah itu teu acan aya mushaf anu terkumpulkan dina hiji buku kan. Margi kapungkur masih tercecer-cecer. Nah, pasti orang oge yakin bahwa Rasulullah upaya anu sebat mantenan ngaos Al-Qur'an sanes nganggo mushaf, sanes nganggo bacaan, tetapi mantena maca pasti tina emutan gitu kan. Ya harusnya ditalar teh peten gitu. Dan di dia instruksi Rasulullah dina hadis tadi kalebet hadis sahih bahwa teu maos Quran jami anu junub. Berarti maca Quran anu maksud zaman Rasulullah sarita sanes tina mushaf. Sanes aya oge hiji dua sahabat anu nganggo mushaf. Mung secara menyeluruh secara umum na waktu sarita anu namina ngaos Quran itu ngaos tina memori gitu. Ngaos tina hafalan. Sehingga tanpa nyepang mushaf oge tetap dilarang ke Rasulullah. Berarti upami ayeuna aya nu ngaos Al-Qur'an nganggo mushaf sami wae gitu kan. Da anu inti nama membacana itu sanes ku nyepang mushafna tetapi membaca nah tiasa tina bacaan memori atau tina bacaan tulisan. Dan tetap berlaku kanggo ayeuna ge sehingga engke dijantankeun dalil niatkan pendapat di nama Imam Syafi'i bahwa nyepeng Quran oge teu kenging kanggo jami anu teu ngagaduhan abdas tapi kanggo anu junub maksudna. Anu junub itu ngagaduhan kewajiban kanggo mandi besar maksudna gitu. Dan eta penten kita penjelasan duka teh tos lengkap teh can. Mangga di diskusikan deui upami teh can. Ras ayeuna anu kadua tren sok ngaraos Quran ya kemungkinan eta mungkin gaduh abdas atau henteu mangga nyakeun dua-duana oge ngagaduhan pendapat anu kiat gitu kan. Kahiji kedah ngaos Quran kedah ngawudu upami ngaos Quran
nya pengmusab, nah itu pendapat madhab Syafi'i, upami anu sanes nama pendapat madhab anu sanes. Nah, anu jatan masalah ayeuna memang ayat petunjuk na ayat Quran na surat Ali Imran. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun gitu. Nah, ayat Quran biasa diaoskeun para khatib dina dinten Jumat. Di mana-mana dibacakan Quran, fa ansitu lahu Wada kuri Al-Quran pastami'u maka kupingkan ku arahnya sadaya wa ansitu sara jempe gitu kan la'allakum turhamun supaya arahnya sadaya di lungsuran rahmat Allah. Nah, petunjuk anu tidak jelas na eksplisit di ayat Quran. Upami aya nu sanes ngaos Quran kuping oge jempe ulah ribut supaya arahnya sadaya kaing rahmati Allah. Nah, terus dina palebah dina kereta painten apakah kenging ngaos Al-Quran di kereta di kendaraan umum tadi ayat dina surat Ali Imran kan tadi ngauniakeun anu ciri jami anu ulul albab itu selalu zikir dina kaayaan berbagai kondisi qiyamau wa qu'udan wa ala junubihim bari ngadeg bari calik ataupun bari ngagoler selalu zikir. Salah satu zikir anu agung itu nyata maos Quran. Sehingga secara hukum teu sabios ngaos Quran di area-area publik, di area-area umum, nah dina kereta ataupun di stasiun atau napi di mana wae anu penting mah ulah ngaos Quran eta di WC, ulah ngaos Quran eta di pacilingan ataupun ngaos Quran di kandang-kandang binatang karena dirinya seueur najis kan. Upami di area publik seperti itu tersawir. Nah, kantun ayeuna panginten tata cara supados tengah ganggu anu sanes karena di area publik eta teu sadayana muslim, teu sadayana seneng oge nguping eta Al-Qur'an panginten ngaros kaganggu. Nah, dina pelbah dieu mah sami wae sapertos dina waktos urang dina Jumaah kan. Upami orang di masjid misalnya badai ngaos Quran tak aya petunjuk ulah ngaganggu anu sanes anu nuju salat misalnya ku bacaan orang anu terlalu tarik kan karena tiasa janten kaganggu eta jami anu nuju salat sehingga di pelebah dieu mah bijaklah membaca Al-Qur'an. Memang ngaos Qur'an itu upami teu ditarikeun mah asa teu ngaos Qur'an karena Al-Qur'an mah biasa sok ditararikeun tetapi sanes sarosa teu keuing di jempekeun tenanan oge ngaos Quran dijempekeun upami menurut pertimbangan orang sadaya tiasa ngaganggu sapalih-sapalih. Tapi upaya aya nu terganggu malahan seneng eta jami itu diaoskeun bacaan Quran teu sabios sae wae. Karena tadi mengupingkeun bacaan Quran oge itu jantan pahala, sami pahala sareng anu ngaos Quran gitu. Karena tadi piwarangan Allah pastami'u kupingkeun ku arahnya sadaya. Wan situ sara jempe ulah ribut upami aya nuju ngaos Quran. Tong boborah aya nu ngaos Quran malahan aya nu adzan oge kupingkeun sarta temalan gitu kan komo deui ayat Al-Qur'an. Dina palebah nu ngaos Quran itu raeng di hiji tempat. Nah, eta memang kedah aya ya kumaha nya janten kedah aya etika peuting saling mengerti lah. Tong tarik-tarik teuing beten ngagerenang we upaya hoyong ditarikeun mah. Tapi terus terang UP Prodos mah suka ninggal gitu kan, itu fenomena sae berarti. Karena upami di negara-negara maju mah di Singapura atau di Jepang menuju di MRT atau di kendaraan umum teh rarajin bari ngaraos buku bacaan gitu kan. Tah upami di urang digunakan kanggo Al-Qur'an malah suka senang beribadah itu berarti siar Islam sudah mulai dikenal sehingga membaca Quran itu tekadah wae di bumi tapi tekadah wae di masjid tapi oge di area publik. Mong dina pelbah dieu kedah memang tadi upami orang misalnya aya hoyong ngupingkeun dikupingkeun eta janten pahala nyali rasa kesan. Upami urang teu ngaos Quran teu sabios ku cara ngupingkeun ulah ngaros kirang soleh nguping oge insya Allah tetap soleh ku ngupingkeunana oge kan. Da anu ngaos Quran oge tak cantang tos niatna karena Allah tiasa we hoyong pamer mungkin. Dina pelbah dieu mah panginten bangun we saling pengertian teu sabios. Tapi ya kembali memang eta bestina aya peraturan anu ya tangtos sanes peraturan teu kenging ngaos Quran tetapi peten adab membaca Quran di area publik jika nama kedah ditempel tuh di bus atau di MRT atau di kendaraan-kendaraan umum sehingga itu saling mengganggu. Dan ieu mah memang perjogi kebijakan langkung tebih deui beten ti pihak
penyelenggara gitu. Itu peten Kang Turun, AS. Kang Ustad. Asep, Abi. Oh, Kang Asep. Apa itu Kang Ya, untuk pantas jam 7 kirang. Pamit tahu mah terus berdoa kan. Mangga orang akhiran berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najat minan nar. Wa inna nas'aluka taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma anfa'anna al-ghala wal bala wal waba wal fahsya wal munkar was-suyuq wal mukhtalifat wasyadaida wal mihan ma dhahara minha wa ma batan fi baladina hadza khassah wa min buldanil muslimina ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah wa atubu ilaih. Nuhun. Nah, Beras pamit. Mangga Kang Ustad, nuhun. Ya. Pamit, Kang Kang